Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihin pinasti kersayang video di anti kori sumping nu disawang ayeuna datang. Gelar munggaran magelar mangsa nartas kedala cinta yang jadi laksana. Yang diasih nu bihari keur bukti. Dibungkut kursa dada disimpai kurasa tasenana tratra gurat dunia ti patri gujatuh prami. Urang tutur galur sunah rasul nyobonan papagon Islam mebel layar tarik jangkar bekas alam lalagasan. Jajaka percekake wadi sumping, gudang wadi sadang iring ngaping anu bade nyandi. Kanca mitra bantu jeruk balaria. Iwadi datang mangsana nyampak waktu nalugina bagi acara tayang malah. Ayo orang papak, ayo orang bagiakan upacara khusus. Papak calon pengantin pamagat produksi Bagas Bagu Inter. Ayo. Ya anaki, haturan dulu jeung raung, haturan wilujeng supi. Alhamdulillah wa syukurillah. Kasih haturan dulu jeung rawuh hajunya sumping bagja dina dengan ayeuna aki kapapacenan gawe pikeun ngabagiakeun hidup. Same haki lumaku, same haki lumampah aya dina kasalamatan salerea. Urang rajahan heula gerakan sa cik cicu. Pun sapun kamaha agung nu kagungan pun payampun jelek ngajelek urang nia. Pengawasan di langit patingkan di dunia pating polisi kumalar di alam. Rajah di akiro di panglaranya di nekas salamatan salerea. Hai juru bangsa, urang papageun itu calon panganten pamagat. Awas ju. Saloyong alah alah durat reret lunggak linggak alah awas du oh hey awas Sania ayah gitu. Hehehe ayah dia gitu. Awas.
Alhamdulillah hari napas geus kolot dibere lagu sakitu ge meuni adug-adugan. Alhamdulillah wa syukurillah didengat ayeuna ati kapapancenan gawe pikeun ngabagiakeun itu keluarga besar calon panganten pamager. Geulis hidup gaduh pi carogieun teh sakitu kasepna. Cocok pisan alhamdulillah. Aki oge moal eleh. Nah kumaha cenah Ki? Bisi pajarkeun aki di dieu ngaduda. Aki teh boga pamajikan najan dia dengan ayeuna dangdanan ge dadang-danan rusuh. Gudak gorwan gerakan sampai aja batur rupa kumaha. Nini? Aya si Nini aya? Aya Aki. Geus aya sorana mah. Belah mana? Alah. Itu lain gitu. Ari geus sekolah cok lamur. Hareudang Mang Odoy. Ulah kikituan ewas. Punten anu kasuhun ieu teh aki teh gaduh istri teh sakieu buktina aki teh kabelah joba teh sugan teh sini teh geulis geuningan kieu. Ieu sumut ditutupan teh kieu. Asrina mah leuwih ti kieu rusak. Leuwih rusak ieu teh nini teh nini. Ieu kumaha? Dan naon kita dicek nini mipit kudu amit kalap kudu menta. Tah eta. Dina dangat ayeuna urang-urang menta doa ka sadayana. Mudah-mudahan si Neng Newasia ngalaksanakeun akan pertinggahan sing aya dina kalancaran. Amin. Geningan aya paribasan ini aya hiji keterangan. Sing saha jelema nu loba silaturahmi bakal dipanjangkeun yuswa, bakal diseueurkeun rezeki. Amin. Geura Yunini bisi teu percaya dipalih ditutup tinggal itu aya bapak hajat, ibu hajat, oge keluarga besarna aya nengna. Tuh tinggal urang silaturahmi ini najan teh dikatabihan geura hayu. Aya nena panganten ini, aya nena calon panganten istri. Sok nini geura silaturahmi. Alhamdulillah Gusti silaturahmi sesepun ka dieu. Ulah disesep-sesep sia nyawa. Eta kantongna kade muka kade. Balalager pisannya gini-gini nih. Masih kena babaturan ieu keur senam baheula tuh itu. Budak mah. Bener, Oh ditutupan teh itu huntu geus beak dan eta kenyataan Nini, ari aki eueuh nu ngarungan ya teh. Aki mah tong di kalungan. Nah, kalungan we. Ikeun bae. Alhamdulillah. Geningan. Alhamdulillah wa Duit belah mana ki tangkal duit ya. Ya emang oragan kieu ya. Aduh Gusti, bari menang juring sini. Ikeun bae. Nini alhamdulillah haturan dulu jeung rawuh hatu jeung sumping kasadayananya. Hapunten ya aki jeung sinini teh salogog, tos kirang sopan ya teh nya. Mohon ki. Heuy. Kumaha ayeuna tuh? Aya kaulan ki. rek pasti. Rek penegara bayatnya berapa? Bener kau kelek ke aki cantreng se. Aki jeung sinini teh cantreng se silaturahmi kasadayana. Hapunten anu kasuhun najan ke kasadayana ya teh da hate mah kasadayana. Oh babaturan ya ini hungkul. Alhamdulillah. Ini ka dieu sia. Naon? Ka dieu. Kana loba ini pareot ieu mah. Kade. Iya kan beli pulsa. Kan beli kuota. Kadieu bro kadieu. Oh siap. Aduh kopi hungkul. Oke urang doakeun mudah-mudahan si Neng Newasia anu bade ngamasa gara kahirupan laki rabi. Amin.
Mudah-mudahan eta parahupan niatan anu sakitu saena teh ulah gancang ropo, ulah gancang rapuh, ulah ripuh anggur sing repeh rapi, singkat cai bareng mandi ka darat bareng salat, sabobo sapihanean sabagja satanggung jawab. Cindak naman ini ada jenah duaan sing bisa magahan rumah tangga anu sakinah mawadah katut warahmah. Oge nini bapak hajat ibu hajat tilas kikieuan teh pasti nyiapkeun puluhan juta ieu teh nini. Ngulem urang wungkul oge tos 6 juta. Komo itu dekorasi nanti bagas bagus mah pasti lumayan hargana tapi kegitunan ini panginten ibu Ramana teh sejak pacacarekan katuk putrana dia dengan ayeuna Neng Putri mudah-mudahan gelis naon kasayan ibu Rama hidup mudah-mudahan ibu Rama hidup sing disehatkeun saterasna ayo kanca aki jeung sini nih saja ngiring pakaulan cek sabelah kieu cek sabelah kieu hayu punten kasadayana hayu Apunten alhamdulillah wasabari hatur nuhun apunten kasadayana Bapak nasi Mama nasi awe keluarga besar nah apunten anu kasuhun para pawaya ayo di payungan payung agung payung laba di piring hariring asih di papag halang rasa keur hidup nu manggih bagja sing bagja